Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, baraya tepas Sunda di mana wae ayana. Wilujeng sonten, wilujeng patepang dangu di sareng aki di acara dongeng Sunda anu dipedar di kanal YouTube Tepas Sunda, tepas tempat riung mung pulungna urang Sunda anu mika memet kana dongengna. Pemirsa, kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah upami daramang mah, mugi-mugi sadayana tetap dipaparinan kasehatan lahirna sinarang batina, dijembarkan manahna, digampilkan rizkina, serta ditebihkan tina sagala rupi marabahaya. Amin ya robbal alamin. Pemirsa, urang keur yeuh deui hancana nyaeta lalampahanna Sanjaya nya alias Soma alias Jawara Pedang Dewa dina jejera lakon Satria Langlang Jagat nu ayeuna teh tos nincak bagian ka-224. Kumaha terasan ieu lakon? Urang Bandungan wae sakedap deui sasarengannya. Kangge anu nembean manco, nembean pisan ngadengukeun ieu dongeng, mangga ulah asa-asa kandu ni subscribe wae. Ditoel palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana parantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng aki nya boh ka medsos, ka grup WA, Instagram, Telegram sareng anu sajabana deui. Hatur nuhun pisan. Urang sasarengan ngareuyeuh bari nikreuh ngaguar dongeng-dongeng Sunda, etang-etang bari hiburan bari urang teh ngareuah-reuah hatenapi ngamumule seni dongeng Sunda. Kusaha deui dimumulena direuah-reuahna upami sanes ku urang, urang Sundana. Waluya dongeng Sunda, waluya ki Sunda, urang amparkeun deui samak kabuitanana parsamakna sor atuh. Aya kukurau sarang awug bisarwiti pamirsa haneut keneh mangga kaparayun sadayana prung Bulan moncorong purnama beuki bengras, wancarkeun sinarna beuki lila, beuki caang, beuting teh. Laut rubah warnana jadi semu perak sabab kasinaran ku cahaya bulan purnama. Sanjaya nangtung di teras loteng imahna batuk ngalagam, bari panonna mah tetep neuteup ka laut. Jaga-jaga bisi bae aya bahaya anu ngadadak datang ngancam ka dirina Dewi Angora. Sedengkeun Dewi Angora ngagoler dina samak, hatena ngabatin panonna pupeureuman hayam. Moga-moga bae eueuh korban ti pihak kulawarga aing. Moga-moga uah batuk ngalagam teh bisa gagancangan mereskeunana. Juragan pongoh memang pantas pikeun dimusnahkeun. Moga-moga we si Uwa teh bisa meresen meresanana tapi kena akar-akarna. Tapi nasana jan aing lepas dina kungkunganana juragan pongo. Tetap bae aing teh kudu merjuangkeun diri aing. Nah sakirana Sanjaya anu aya di dieu daekeun kitu nyangubaran tunggara aing. Siga nama nih nama ti isti ispai ka aing teh.
Teresepun meureun ka aing. Kawasna mah geus boga kabogoh sorangan. Tapi kunaon manehna ayeuna daek ngajagaan aing di dieu? Nah dina jero hatena mah aya rasa kitu ka aing. Nyah ka aing. Sieun aing kumaona? Kayaan di mah teh poek, ngaja dipoekan, sangkan bebari nalingakeun nu aya di handap. Oke sangkan jalma sejen nyangka lamun eta imah teh suwung eueuh anu ngeusian. Tapi kayaan kitu teh ngahudang hasrat Dewi Angora. Lamunan Dewi Angora teh beuki ngawang-ngawang ngabayangkeun aya dina tangkepana Sanjaya. Tapi pikeun Sanjaya mah kayaan poek kitu karasana mawa katenangan. Teu ngahudangkeun hasratna pikeun sosonoan. Setige hatena teu boga niat pikeun ngamangpaatkeun Dewi Angora. Pipikiran Sanjaya mah keur ulang mikir kumaha carana pikeun mulihkeun ngaranana anu geus dirusak ku jalma anu mirip jeung dirina. Aya kacurigaan Sanjaya ka Nyai Bun Salju sabab Nyai Bun Salju teh mibanda pusaka kalung lintang suci anu heubeul mah dicekel ku Citradani. Eta kalung pusaka teh bisa ngarubah wujud anu makena jadi naon bae sakahayang hatena. Bisa jadi rupa jalma sejen atawa sasatoan samodel kelenci ucing unca jeung anu sejena. Bisa bae Nyai Bun Salju atawa salah saurang muridna ngagunakeun eta kalung pikeun ngarubah dirina jadi jawara pedang dewa. Tapi sanggeus dipikir-pikir kacurigaan Sanjaya teh jadi pudar. Sanjaya ngagerentes sorangan dina hatena. Asa pamohalan Nyai Bun Salju atau muridna ngalakukeun kitu kai? Naon pamaksudanana? Sabab salila ieu ge hubungan aing jeung paguron Helang Bodas teh kawilang hade. Teu boga kagorengan teu pernah pacogrek. Tapi lamun lain Nyai Bun Salju atau murid anu ngalakukeunana saha atunya? Anu geus jadi kembaran aing teh. Lamunan Sanjaya ngadadak buyar saharita sabab panonna ningali aya dua bayangan jalma anu keur lumpat ti arah anu dituju ku batuk ngalagam jeung donggala tadi. Sanjaya gancang ngarepetkeun badanna kana bilik tepas loteng, panonna diseukeutkeun nitenan ka arah handap. Dua jalma teh ngadeukeutan ka parahu anu aya di basisir. Bogana batuk ngalagam teh ya. Cahaya bulan geus cukup pikeun Sanjaya bisa apal kadua urang jalma anu anyar datang. Geningan. Maranehna sangkur bayang jeung si Sungut Guludug. Sungut Guludug sigana boga ramuan khusus anu bisa ngubaran tatu dina mumuncanganna. Sanajan masih kata pocingket, tapi kata mpona geus teu pati nyeri pikeun dipake lumpat. Sigana maranehna teh ditugaskeun pikeun neangan Dewi Angora. Juragan pongoh sigana ngahaja ngabagi tugas anak buahna. Nu dua ieu mah diutus ka dieu, sedengkeun anu sajena dititah nyerang ka lembur. Sangkan ngacaukeun warga lembur jeung kulawargana Dewi Angora. Gerenta Sanjaya dina hatena. Sanjaya ngahaja teu mere nyaho ka Dewi Angora anu harita geus katempo peureum. Sabab bisi bae nyieun kaweur jeung sieun pikeun Dewi Angora. Maranehna teh kudu dilumpuhkeun. Sangkan teu ngaganggu kana kasalametan Dewi Angora, Sanjaya ngabatin deui. Saterusna mah jeleng bae Sanjaya teh ngagajleng ti tepas loteng tuluy salto tilu kali kalayang cele. Dua sukuna nincak lemah bari jeung teu nimbulkeun sora. Sawaktu sanggur bayang jeung Sungut Guludug lumpat nuju ka imah batuk ngalagam,
Sanjaya langsung ngeblesat nyampuk ngirimkeun dua tajongan sekaligus kana dadana Sang Kurbayang jeung Sungut Kuludu. Blesat, seak, cebrot. Aduh, ah. Celeng. Celeng. Kulitik, bru. Sang Kurbayang jeung Sungut Kuludu meceleng. Tuluy gugulitikan ka handap. Satuluyna nyungsep dina keusik basisir. Sanjaya mah harita geus ngabadegan nangtung di basisir, samemeh anu duaan bisa nangtung ajeg. Konyok budug si oreng anjeun anu ngajaga ieu mah teh. Cek Sang Kurbayang bari kekeureu cuman sabab panonna kapeureungpeunan ku keusik sawaktu nyungsep ieu. Tugas kuring memang ngajaga kasalamatan Dewi Angora. Walon Sanjaya. Bangsat. Memang anjeun mah kudu dipodaran Sanjaya. Sentak Sang Kurbayang. Leuwih HDG anjeun duaan anu gancang ini ti dieu. Sanggan teu tatu cara kamari. Bejakeun oge ka juragan Pongo. Ulah deui-deui kitu maksa ka Dewi Angora sarta ulah nyieun kaributan. Rong loba diajak bacio Sangkur, keun urang cacag ku dewek. Cek Sungut Kuludug seret. Sungut Kuludug teh langsung nyabut bedaugna, manehna geus ngijir lamun ngagunakeun tangan kosong mah. Cuma manehna moal bisa pikeun ngarubuhkeun jawara pedang dewa. Hion modar sia, yukut. Seseukeut bedaug ngalebat ka tojo ku cahaya bulan purnama anu diarah teh beuheungna jawara pedang dewa. Tapi Sanjaya gancang ngelok, hiuk plawas sabetan bedaug Sungut Kuludug poos ukur ngababada angin. Kerkitu suku kenca Sungut Kuludug meta ngarah kana kekemplongna Sanjaya. Sanjaya gewat mundur salengkah, bari leungeuna langsung newak bitisna Sungut Kuludug bari dicentok ditarik sekaligus atuh Sungut Kuludug jadi nga dengkak pisan bret. Teuing naon anu soe sigana bae calanana Sungut Kuludug atawa palangkakanana. Sungut Kuludug mereweng bibirna anu lega teh nahan rasa linu jeung nyeri oge peureus. Tapi manehna gancang hudang bari nahan ka nyerina. Bedogna dipuihkeun sebet naker di luhur sirah, tapi kasorana ngahiung tarik. Bari maju. Sungut Kuludug teh harita ngirimkeun sabetan bedogna. Dua kali sekaligus ngarah kana dada jeung beuteungna jawara pedang dewa. Sanjaya harita gentak ngajaul ka luhur, hiuk-hiuk sewukuk plos plos. Panarajangna Sungut Kuludug diukur ngababad tempat kosong. Satuluyna ti luhur Sanjaya ngagunakeun jurus dadali nyamber anak hayam. Nyo turun meringah humbatkeun suku nangarah kana sirahna Sungut Kuludug, hiuk wudes. Sungut Kuludug masih sempat nakis ku leungeun kencana. Sungut Kuludug kalah anu ngagoak sabab ngarasakeun pigelang leungeunna teh kawas anu dipentung ku pepentung besi sawaktu nakis sukuna jawara pedang dewa. Sungut Kuludug harita ngacerek jegrek labuh kagigir. Sanjaya harita langsung nyusul tepus ku peureup katuhuna anu geus dieusi ku Aji Karang Sewu. Hiji tenggeulan atau hiji ajian anu bisa ngaremukeun atau ngancurkeun naon bae barang nu teuas kaasup batu jeung wajah nu pangdeasna. Sungut Kuludug sateka polah nakis ku bedaugna, hiuk sewukut, bletak, pluk.
bedog anu dihanca ku Pureup Sanjaya saharita potong jadi dua. Sanggeus bedog musuh potong jadi dua, Sanjaya ngirimkeun deui panimpukna ngagunakeun Pureup Kencana. Tapi na sungut guludug geus mihlaan ngagajleng pikeun mundur. Edan si Sanjaya, hari tamah sana teh sakti-sakti teuing kawasayeuna budak teh. Gerakanana ge henteu sagancang ayeuna. Nah jadi ngadadak hebat si kasebelan deh. Gerentes hatena sungut guludug. Ulah waka ngarasa menang si Sanjaya. Pedah kena bisa mutongkeun bedog kaula. Tadah ya kekuatan kaula anu sabenerna. Sungut guludug muka bahamna menilega. Tina bahamna ting balalesat kilat warna biru. Gelap. Anu warnana biru teh. Ayat tilu kabehna. Sakabehna ngarah ka Sanjaya. Sanjaya tincah balilahan. Manehna harita ngawatak ajian sayuti cahaya. Dampal dengan katuhuna. Meber kaharep. Mancarkan cahaya warna-warni kawas katumbiri. Tilu gelap anu rek nyamber ngabentar ka Sanjaya teh ngadadak eureun di tengah jalan. Satuluyna ngabalik arah sarta jadi ngalobaan. Anu tadi nangan ukur tilu ayeuna jadi aya salapan. Salapan kilat sakabehna ting belelesat muru ka sungut guludug. Awas sungut guludug, awas! Sangkur bayang ngacorowok merebe jakabaturna anu katempo hargeun. Sungut guludug rancu geruas. Manehna gancang ngagenjotkeun sukuna pikeun nyingkahan salapan kilat anu sakabehna nyamar karahna. Tujuh kilat liwat dihandapeun sukuna sungut guludug anu ngajleng galuhur. Tapi dua kilat deui mah sempat naik ngudag sukuna sungut guludug sarta ceger peledag. Sadua nangah hancap ping-ping kencak katuhuna sungut guludug. Tujuh kilat sejena ngabentar umplukan batu karang di basisir. Umplukan batu karang dengan leungit saharita ancur lebur jadi koral anu lalembut. Sungut guludug ngacerit maratan langit, ngoceak maratan jagat. Dua sukuna bencar ancur mawur. Awakna nunggeus eueuh sukuan teh ngagedebut ragrag. Sungut guludug kekejetan bari awakna ngelunkeun haseup. Telila sungut guludug teh cicing. Tiwas bari sakujur awakna tutung kawas sesa kabentar gelap. Haseup masih ngelun. Bau hangit daging kaduru kaambe ku Sanjaya jeung sangkur bayang. Dewi Angora anu masih ngagoler di loteng ngarenjag reuas ngadenge sora anu ribut di handap. Gancang Dewi Angora ngintip di tepas loteng. Waduh, Kang Sanjaya keur dikarepuk kening ku sangkur bayang jeung sungut guludug. Kunaon manehna teu ngabejaan aing? Tapi sungut guludug geus ngacoprak tiwas kari sangkur bayang. Ah, leuwih hadege aing di dieu bae pikeun nyaksian kahebatanana. Gerentes hatena Dewi Angora. Ningali baturna tiwas sangkur bayang kacida ambekna. Serot manehna nyabut pakarangna. Anu mangrupa tumak ponok tilu jengkal. Anu sesegeutna disarangkaan ku kai hideung. Set bae sarangka tumbak dilaan. Sesegeut tumbak teh ngempur hurung marong kawas lahar anyar kaluar tina kawah. Atawa sarua jeung marongna beusi anu meunang meuleum. Anjeun ayeuna wah kudu modar setan tukang ngarebutan calon pamajikan batur.
Cek sangkur bayang bari ngulinkeun tumbakna heula sakeudeung. Sinar beureum katempo kokolebatan. Endah katempona dina wanci peuting kawas harita mah. Satuluyna bari ngagerot tarik, sangkur bayang teh ngablesat. Maju ka hareup tumbakna mani nyorocos di hareup rek nobros kana dadana jawara pedang dewa. Sanjaya harita gancang ngawangun gerakan tranggiling ngagilinding. Warahan ti guru na anu munggaran nyaeta Abah Raksa Jagat. Awakna dilabuhkeun ka handap, tuluy nilep ngagulitik maju ka arah musuh. Sawaktu aya di handapeun sangkur bayang anu keur ngalayang di luhur, suku Sanjaya teh meta, najong tarik kana awakna sangkur bayang ti arah gigir. Hiu! Jebot! Aduh! Awakna sangkur bayang harita langsung macleng ka sisi. Sanajan manehna sateka pola salto dua kali sangkan bisa turun ku dua sukuna, tapi tetep bae sangkur bayang teh labuh pas turun nincak keusik. Kedebut! Sangkur bayang labuhna diu. Bibirna katempo muringis nahan linu sabab cungcurungana pisan anu titeuneut tarik kana batu leutik di basisir. Sanjaya ngambedega bari nulak cangke. Gancang lumpat ini ti dieu. Kuring moal ngudag anjeun. Gancang. Daripada anjeun sanasib jeung batur anjeun anu itu. Cek Sanjaya bari nunjuk kasungut guludug. Sanjaya teh maksudna mah mere keneh kasempetan kasangkur bayang sangkan teu tiwas kawas baturna ku cara dingsingsieunan kitu. Tapi na sangkur bayang kalah nguniang hudang bari molotot. Tuluy nyentak. Setan culik syah, ulah ngarasa meunang heula kehed. Sanajan anjeun bisa ngalabuhkeun kaula, tarima heula siah kasaktian tumbak Mbah Jog-jog Gening. Sangkur bayang ngangkat tumbak ponokna kasaluhureun sirahma. Saterusna mah bleuwer bae eta tumbak teh dilempageun ka arah Sanjaya. Siut! Sewu! Tumbak ngablesat tarik naker. Sanjaya gancang ngablesat ka luhur tapi teu disangka-sangka tumbak Mbah Jog-jog Geni teh bisa ngabelok ngaleok ku sorangan. Manehna jadi ngablesat ka luhur nuturkeun Sanjaya. Bujur Sanjaya jadi sasaranana. Sika sebelan teh bisa ngudag Geuning. Sanjaya ngaranjug. Gentak Sanjaya salto dua kali. Curalit curalit kalayang celek. Sanjaya eundeup. Dina hiji batang tangka kalapa anu melenoi doyong ka arah basisir. Tapi tumbak teh milu ngabelok. Geuningan tumbak teh kawas aya nyawaan. Kawas apa lamun sasarana pindah? Kawas hiji manuk jog-jog anu bisa hiber nuturkeun simeut nurek dimangsa kumanehna. Tombak jog-jog Geni hiber nyuruwuk ka arah Sanjaya. Gancang atuh Sanjaya tengah gajleng deui ka arah sisi. Siut, wut, cereb. Eta tumbak nancep dina batang tangkal kalapa. Sanjaya harita rek ngahanca eta tumbak ku teunggeulan karang seuna. Tapi na kaburu kadenge sangkur bayang ngahuit tarik. Suit cenah. Tumbak teh ngadadak kacabut ku sorangan tina batang tangka kalapana. Tangka kalapa saharita langsung garing. Sedengken tumbakna langsung hiber ka arah sangkur bayang. Suit. Tep. Tumbak ditewak ku leungeun katuhu sangkur bayang.
tumbak na gening bahaya oge. Lamun seg diantep bisa ngabahayakeun pikeun Dewi Angora atawa anu sajena. Lebih hade dimusnahkan baik waing, sanggan teu ngabahayakeun pikeun batur kahareupna. Sanggeus ngagerentes kitu Sanjaya teh ngodok endong ringit kancana. Bari jeung diniatan pikeun nyabut pedang Mustika Dewa anu aya di jerona. Seret sakali narik leungeunna burinyae di leungeun Sanjaya ngadadak geus nyakal pedang anu mancarkeun sinar beureum. Sangkur Bayang ngagebeg oge ningali pamor pedang anu dicekel ku lawanna. Karasa kumanehna pancaran sinar panas tina eta pedang. Anjeun teh rek lompat atawa rek maju Sangkur Bayang, cek Sanjaya bari neuteup musuhna. Awa tadi tu nabi gen Sangkur Bayang lompat kawas ayam lesung. Maju siahian. Sangkur Bayang hari tengah gajleng saibas dada, tumbakna diarahkan karena sirahna jawara pedang Dewa. Seseket tumbak bagi katempo marong hurung. Siut wut. Sanjaya teinca balilahan. Sewaktu serangan musuh datang, Sanjaya langsung ngalirkan hawa murni genis salju kena pedangna. Sinar beureum beuki ngempur hurung matak silo. Hiuk sewu kolebat. Pedang Dewa dibabadkeun ku Sanjaya ngarah kana seseket tumak Mbah Jog-jog geni. Beleduk. Kadenge sorang ngebeleduk tarik naker. Sewaktu pedang tengah hancak kana seseket tumak. Seseket tumbak ancur sepada harita. Sedengkeun awakna Sangkur Bayang harita keneh macleng jauh rag-rag di deket parahu nu aya di basisir kalayang kubrak. Sangkur Bayang teh teu hudang deui, si horeng dadana ancur. Sinar beureum marong dina dada. Sigana bae manehna katembrag ku petelan atawa pentalan kakuatan tumbakna sorangan. Sangkur Bayang ketiwas. Marong beureum dina palebah dadana pareum sawaktu kasimbeuh ku cai laut anu datang ti arah basisir. Sanjaya narik napas panjang, tuluy ngasupkeun deui pedangna kana endong ajaib ringgit kancana. Dina kayaan kitu jurelat kalayang, jleg. Aya hiji jirim anu datang ka hareupan Sanjaya. Seorang awewe tengah tuwuh di samping jangkung make kawaya beureum geus nangtung harita di hareupan Sanjaya. Eleuh eta si Kasep geus meunang gelut deui. Dede nya hebat ari di doping ku Aug Ibi mah nya beuki hebat atuh beuki jago geuning. Dede sok tah heureuh heula tabari ieu Aug nahaneut keneh tah. Gera diborong deui tah ieu kukurawu biasa mana si nyaina ieu sok dijajanan atuh ai boga kabogoh teh. Harap pamirsa. Kuno rojolna bisa witi urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Pamirsa sadayana, sakitu heula panginten dongeng nanya anu tiasa kapihatur. Urang teundeun heula di haneuleum sieum geus sansampeureun urang tuna di hanjuang siang geus sanaleueun lalampahan Sanjaya dina lalakon Satria Langlang Jagat bagian ka-224. Cag urang cekapkeun heula dugi ka dieu. Hatur nuhun ka sadayana para mitra kaum dangu di mana wae ayana anu parantos satya manco satya ngadangukeun oge ngarojong kana dongeng-dongeng aki. Urang tepang dangu deui di bagian anu ka-225. Panginten sakitu anu kapihatur akina amit mungkur heulanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hanca.